kau ka adik-adik urang sadaya. Mudah-mudahan sing balener, balager, calager, palinter. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sabab regenerasi muda, tangtos nawejanten tulang punggung negara gitu. Yuk urang ahiji hirup kumu sauyunan. Rakyat Indonesia mudah-mudahan sing sauyunan, sing pahayuk-hayuk leungeun, paantai-antai panangan. Urang ngadoa kanu kawasa, malah manar pingpinan urang nu diluhur, sing disehatkeun lahir batina, panjang yuswana gitu. Singnya akar hayatna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Margi cek guru ngaji teh mah doakeun pingpinan urang anu sakitu mingpin rahayat 135 juta teh baheula. Aya nama meureunan 200-an lah, 200 jutaan langkung. Teu bisa ngabebisani urang oge mingpin keluarga anu sakieu ruwetna, amang oge mingpin ieu sanggar seni, mingpin barudak nayaga ukur 20 siki kacida ruwetna. Komo ieu mingpin rahayat. Mudah-mudahan pamingpin urang sing sarehat lahir batinna, sing nyaah ka masyarakatna, mugi-mugi tetep aya dina rahmat panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pancek guru ngaji teh mah dilahirkeun urang ka alam dunya lain keur nyaci maki, tapi keur saling hargai kitu panginten. Tak kitu wargi sadaya anu mandang, mudah-mudahan urang rahayat urang tanapi nagara urang sing gemah ripah repeh rapi, gemah ripah loh jinawi kitu panginten, teh kirang sandang sareng pangan. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Oke, tangtosna para pejuang urang kapungkur anu sos murang karahmatullah. Mudah-mudahan para pejuang anu ngamerdekakeun ieu daerah sing aya dina sing aya di sisi Allah Subhanahu wa taala, sing ditempatkeun di tempat anu layak monggo Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tastarajol ditah. Galaksi seluler Subang hadir Mang Aji, mohon orang Subang khususna bilih peryogi rupi-rupi merek HP dongkap wae ka jalan Cinangsi anu jalan jalur ka Belendung, jalan jalur ka Cilameri. Mangga dongkap tah tidinya rupi-rupi alat-alatna oge sareng aksesorisna. Amin ya Allah, mangga kitu tah. Di kawitan ku mangrupi lagu kidung bebuka. Bismillahirrahmanirrahim. Puhun sapun kanu maha agung ka Gusti, nu maha suci. Gusti pamuntangana berang, Gusti pamuntangan petai. Sajatini ngepati hurip, sajatini kalanggengan, sajatining kalanggengan. Pun sapun awik nam astu paralun kabuder awun,
karumuhun kakaruhun kula amit sejak mepe. Kula minta sejak ngalak mundur tineng panasaran rek ngahudang kabudayaan un sepun kasakur dulur nusara sajeng sasukma utamana tata Sunda jembarna galuh pakua temperken saripatina tanjerken awehanana tanjerken awehanana si harti Siliwangi nu nyamuni dina wanci Asep Ruhiat diserangan Waleman cina ya Bogor ya utamana pun sapun nyung si harti Siliwangi nu nyamuni dina wanci numiaksa dinara dinaragawa Siliwangi nukiwari Siliwangi nubihari mugia panjang ponjau Rahayu kagungan Maha Agung walagri kersaning Gusti Rahayu kagungan Maha Agung walagri kersaning Gusti nu Maha Suci kitu cenah urang Cimahi Waleman Asep Ruhiat Sundanis hatur nuhun sadayana mudah-mudahan urang dinawangi ieu sareng wengi salajengna sing tetep aya nalindungan Allah Subhanahu wa taala tadi urang ngalaksanakeun nyaeta ibadah puasa diterasin tarawehan oge tadarusan mohon ayeuna meureunan amang teu hayang hiburan tiktokan gitunya mudah-mudahan be sing aya izin Gusti Ridho Allah margi naon seni Sunda nu perlu ku urang dimumule gitu ta khususna ku urang Sunda nuhun ku kituna mah da urang intina mah saling doakeun saur kiai teh mah guru sim kuring bapa lebe oye sareng ajengan endo seueurkeun silaturahim insyaallah manjangkeun duduluran oge manjangkeun rejeki kitu cenah wa saur guru ngaji teh mah atuh nuhun Asep katampi oge Waleman anu Sunda nih atuh nuhun katampi katada katarima mangga atuh wargi sadaya urang lalaguan nyaeta dina Wanda Salendroan kawih-kawih kaleran sapertos kawih mamah cici. Eudah mang ai mah sanes juru kawih insyaallah pami juru pantun insyaallah kitu tah.
Tina kitu nama da kumaha tuh. Ari seni Sunda manu perlu kurang dimumule dilestarikan geningan orang luar oge. Alhamdulillah ngahargai karena seni tradisi nu aya di Tatar Sunda. Waktu amang tahun 2003 ka ditu kamari ka Tasmania ka Hobart ka Australia. Ih, dihargaan jang alhamdulillah. Balaka ciprut cenah mang masket hate ti mana ta balaka ciprut teh. Nyimas titi candongkap. Alhamdulillah mitra kaum dangu sadaya wargis hormaten simkuring anu mana urang sahur saha oh Asep Ruhyat apanya kalagu Subang eta siu abdi hoyong siu buhun eluh apa ya budak teh siu buhunnya urang terasin karena masket hate nya jang nuun tapi ku kitu nah punten kuningan cenah hadir jang apunten nu kasuhun jemara hampura anu diteda margi naon no pan tadi ge amang mah ngamu mule gitu bah buah kawung dari Ibeng gen Gunung Sari nuhun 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 ku kitu na mata ingetan jang siuh masket hate buah kawung itu siuh masket hate buah kawung urang puterkeun hiji-hijinya nanging ku kitu na hapunten bilih kirang genahun, kirang merenah, karena mana hadirin ibu saderek sadayana, Mang Ayub itu iya nanti kumawantun, punten be, cen Aridwan hadir, Aridwan, punten be, gitu ta. Da, iya teh, ngelestarikan amang teh, da, artis masanes gitu ta. Mohon, da inu saya masih urnya, kapungkur mau kemau Kang Darso, terus Kang Dul Sumbang, Kang Yan Jatnika, Abil Merputra, Na Asep Darso oge. Seueur nu sararae mejang. Ari Abah mah ieu mangan saukur tambulaku kitu tah. Etang-etang be cenah atuh ieu mah mohon. Masket hate diteraskeun siuh. Diteraskeun masket hate nya. Siuh ti Asep hatur nuhun katampi DP-na. Mudah-mudahan ieu sawerana sing janten ibadah. Da ibadah marupi-rupi saur guru ngaji tema. Ngagenahkeun ka batur ge ibadah. Ngamernahkeun ka batur ge ibadah. Ngamudahkeun ka batur ge ibadah, jang. Rupa-rupa intina mah ulah nganyerikeun. Ulah hiri dengki jail kaniaya ngupat simua turupak. Ulah ngaraheutkeun hate batur wa intina mah. Da lain ajaran agama ngaraheutkeun hate batur mah. Gitu istuning agama teker urang pedoman kahirupan supaya bener bager cager pinter gitu cenajang Tangerang hadir su siuh geningan di lain curug alah syah lain hujan hiliwir angin-anginan Asep Ruhyat angin-anginan kunang-kunang kahimbara Allah Abah kahimbaran cai nangasi si malanggira Allah siu ngeningani lain curu Allah sia gening lain hujan hiliwir angin-angin angin-angin kunang-kunang kahimaran Allah
Asep Ruhyat Kahimaran, ayo cai nama yeung si Malanggira. Alasio geningan di lain curug, alah sia gening lain hujan, hiliwir angin anginan, Asep Ruhyat angin anginan, Allah kunang kunang kahimaran, Allah abah kahimaran, cai nama ye si Malanggira. Itu cina Asep Ruhyat hatur nuhun, lemang hadir cipeuneuy, hadir cipeuneuy Subang gitu, nuhun kasadayana anu parantos ningal live streaming amang, hartosna geuning aya keneh nu resepeun kana seni kacapi, ieu teh kacapi kawih teh jang, kawih salendroan, lagu-lagu kaleran Mamah Cici. Atuh nuhun, mudah-mudahan wargi sadayana sing sarehat lahir batina. Atuh nuhun kasepuhan. Sami-sami Asep Bandung, di mana di Bandung teh hilap deui jang. Asep teh nya mohon mudah-mudahan didamel nasing yeuk mangih padamelanana. Sing selamat sehat lahir batina, mohon sing sukses dina sagarupi padamelanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wangsit Ciliwangi Ciremang ke tas ieu tas masket hate langsung buah kawung Wangsit Ciliwangi nya. Kitu urang berebetkeun cenanya abdi Cisarua Lembang, nya Cisarua hilap deui parongpong merenjang jalan teh ka parongpong, baheula mah sering abah nabeuh ka parongpong teh ka ditu ka peleri teh ka dituna teh pamit telepat mah ka Cimindi we ka dituna teh nya mun teu lepat mah ka Cimahi eta teh kitu lah itu. Masket hate mah beunang ku dihilian, berang peting manehna tetep kabayang, dina hate mau bisa ku dipepende, lamun tetepung balaka ciprut mantak gering ngalang layu. Ya mah lagu teh nyaeta sinopsisna teh keur anu micinta ka istri tapi ka pameget ya teh keur kasmaran minangkana mah paheut janji mau bisa dipungkir deui, bajidoran aeh nembus rasa anu teu aya kalisna, Asep Ruhyat dina hate mau bisa dikikir deui, moal kali najan rea keur gantina. Tuh jadi tetep we kanu hiji ieu teh nawiskeun pameget sajati atanapi istri sajati jang.
mundi istri teh nyiapan rumpakana gegera. Sawangan tedaek ilang tuhnya, kasih tedaek angga Asep. Balaka ciprut bajidoran legi jaya, cuman telwae salawasna, cuman telwae moal benang kudi hilian lisan anjena salawasna kapirarai sawangan tedaek ilang kasih tedaek angga salawasna cuman telwae Asep ruya moal benang kudilia Asep ruya lisan anjena salawasna kapirarai. Tuh, jadi ieu mah ngisahkeun hiji jajaka bogoh ka parawan moal bisa dihilian deui. Hiji parawan micinta ka jajaka moal bisa dihilian deui. Moal bisa dipisahkeun deui kitu jang. Laguna teh ieu, judulna teh Cinta Sajati we ieu. Nya. Itu untuk bertepuk sebelah tangan ya teh jang. Edi atur nuhun ya. Hoyong benjang cina benjangna benjang aya rupa-rupa teh benjang teh jang. Lamun pakidulan mah benjang teh mun peuting geus jempling. Tapi tepakna tepak benjang cina kitu. Edi abah mah di dia benjang teh. Ya lama lewi Allah manusia sawanari Allah tata maning benjang gitu temun benjang abim jelema moal anu leuwih gitu aya nu kurang anu leuwih gitu salamina oge gitu lamun ceuk kasarat teh mah da sepuh ka pungkur menyiptakeun lagu teh aya maknana atuh jang. Eta kan tenang marukankeun teh. Ba ukeun lagu ayun am ayun bang bang, ayun ambing bener nya. Hatur nuhun. Ai Prabu Siliwangi jang. Saking nagara galuh Pakuan. Waduh hebat nuhun, nuhun nuhun nuhun. Lagu naon tadi teh buah kawung terus karena benjang terus wang si Ciliwanginya ayun ambing wang si Ciliwangi gitu wargi ayun bang bang gitu. Tak itu wargi sadaya ayun bang bang rupa-rupa teteh ayun ambing lilanya ring ala ayun puntang lila hudang ala nugelis ma tunuh-tunuh di ayun kitu jang ayun puntang mah Ica Sri Dayanti ayun puntang meureun teh nya mohon eta laras bah hoyong lagu nikmat duria tuh nya eta bah cing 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 naon heula teh. Buah kawung cenah jang, tas buah kawung naon? Benjang. Tas benjang? Wangsit, tas wangsit. Tas nikmat, ayun. Ayo
ngaming heula meureun memet, memet nikmat teh jiga na mah. Buah kaung, buah kaung runtuyan asep ruhyat. Ngaruntuy mah jeung samangaranna, yu batur mah urang jungjung ngabela kalemah cai. Ari yu batur mah asep ruhyat urang daroku. Ari ngabela mah kalemah cai. Yu batur mah urang daroku. Ari ngabela kalemah cai. Ari yu batur mah geningan mah asep ruhyat urang-urang darukung. Ngabela dilemah cai kalemah lemah cai. Gitu cenajang buah kaung. Cenah abdi mah yang genuk kreasi kasepuhan. Mohon cik kurang apalkan apal tehnya. Tersangka gening tersangka. Takkan dikenal gitu jang. Iya mah punten be. Da iya mah hari ringan. Tamang agurayot gado. Tetiasa amang mah. Pami mantun mah ya insya Allah. Pami kulik mantun mah. Gitu. Salam tisongo mang aji. Wang si ciliwangi. Tisam. Cenah. Saha samtenya mohon. Tak itu wargi sadaya mohon. Urang sami-sami merdikan asina Gusti. Urang muntang kana murah nanu kawasa. Mugi-mugi dina mayunan 2024 ite. Urang sing runtut raut sauyunan rakyat Indonesia. Karena Indonesia punya budaya sopan santun yang. Nya urang sauyunan sabengketan gitunya leuh-leuh gitu nah, kaya akan keramahannya pancik urang luar negeri teh sama Indonesia teh itu jang. Wangsitnya mangga atuh nu nyuhunkeun wangsit Ciliwangi ti songom DP-na cenah jang. Baheula kacapangan jaman ngadeg galupakuan. Nuka masur pajajaran tempat payung keadilan. Ayeuna di kondangan pupus tias mawarisan. Nyuk curuk galur Cacandra Siliwangi Pupuna. Ka pahlawanan asep ruhyat juru bakti perjuangan.
lambang kejayaan Asep Ruhyat Siliwangi Kerparanggehan. Kiwari tos gumelah putra Pajajaran Anyar. Wawangina tambah mekar sajagat raya sumebar. Tinggal dipantunya. Ampuh kukuh tur sabar tindak tanduk na teingkar. Siliwangi ginanjar kusadunya nu kawentar. Aedi Asep Ruhyat wang sit pitutur juru wangsit pitutur nunjukkan asma luluhur. Ai Asep Ruhyatnya kere tugas anu luhur numpas hawa nafsu takabur. Kadek ki absen cenah atuh mohon abah gondrong cenah jang. Salam ti Pak Wawan Cikareo. Wih, Bapak Wawan jang, pembina dang yang linggar manik kete, pembina sanggar seni abah te Pak Wawan ti Polres Subang haturan cina lah Pak Wawan wilujeng. Mudah-mudahan tugas nasing, nuju tugas nasing salamet sehat, panjang yuswa ageng milik rejekina Pak Ardi. Seut naon sih Pak Ardi seut maji cenah mohon atur nuhun Wawan di Polres keneh meureunnya di kantor keneh kitu tah kemangros bodas bah waduh hebat nuju tugas bah sareng Pak Wawan weh aturan kaung ka pangersa Pak Wawan nya mangta. Mugi-mugi sakali deui tugasna sing aya dina rahmat panangtangan Allah Subhanahu wa taala sehat lahir batinna panjang yuswana. Eta teh keur tugas nagara jang bela bangsa jeung nagara ikan tenan bae mohon di Polres Subang cenah jang. Eta teh hartina pembina dang yang linggar manik. Gitu. Salam baktos kasadayana nu aya di Kapolres, bapak-bapak di Kapolres, wilujeng tugas. Mudah-mudahan tugasna sing tetep aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala, sing sukses salamet. Amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Naon cenah jang tos ieu tadi teh? Ayun puntang ya. Ayun puntang. Terus Pak ieu Asep Ruhyat naon tah gendunya ayun puntang geulanya cangkeul euy.
Ayun ambing lila nyari. Ayun punta lila udah. Alah nu geulis mah tunduh tunduh di ayun rep sare mah di paguling ayun ambing lila nyari. Ayun punta lila udang ari nu geuli tunduh tunduh di ayun rep sare ema di paguling. Apunten we bile benten da ayun ambing ayun puntang terbang subang mah gitu jang, ngahampura bae. Ya gitu jang. Ya, assalamualaikum, salam kanggo kasadayana. Gendu. Ya diri masih ngecari ngecing, masih ngeling, berang peting. Masih ngeling berang peti. Hai ring mah nu mawa nyani. Hai ring nu mawa nyani, hai ring nu mawa midangdam. Asep ruhya mawa midangna tersangka gening tersangka horeng anjeun teh sulaya temaliri salamina gening hore salamina geningan kukaniaya hirup teh kabina-bina mangga urang sasarengan majangke seni kagungan pajar mane nganyam samak nek tekan bari potongan pajar mane neang anak keningan mak ngadeketan popotongan teh titik bikin ciran atau dina leuwi ai keko jayan di muara pipikiran asa ngimpi geningan ma rarasaan
asa aya. Asep Ruhyat hatur nuhun pangasihna sampurasun Abah cisugi hadir teh titi. Kumaha atuh daramang teh titi Asep wowo aturan wilujeng tepang. Nikmat duriat cenah tadi jajang di Aedi, Aedi ujung berung jang bos sayuran. Iraha reka amang ngirim kiciwis, ngirim bawang ngora kocomon, ngirim ulatet, ngirim waluh lejet, ngirim sintrong jeung sajabana. Apunten bilih kirang memuaskeun kana manah hader saderek sadayana punten punten pinten. Mugi agung cukup lumur jemar hampura anu diteda. Nebeui tos dipada nembe uih. Oh nembe uih tos dipada larang. Duh capek alhamdulillah kahibur kacapek teh ku Abah. Nya atuh nuhun we atuh aika hibur mah hapunten dina samudaya kalalapatanana sampurasun salam rahayu ti Jasinga uluh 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 keluarga besar Bapak ajengan Noh Imajang kasepuhan Abah ti Jasinga Bogor. Alhamdulillah sarehat sarehat rahayu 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 so. Kasepuhan parahyangannya Bah. Parahyangannya Bah. Kumaha maksudna lagu parahyangan kumaha tah kitu. Hatur nuhun kasadayana di mana Bah abdi ge Subang. Subangna di mana Bah? Abdi ge Subang. Abah mah Subang Subang Timur. Caket PT Dahana kitu. Teh Titi nikmat duriat. Oh kaleresan yeuh Aedi ge nikmat duriat urang diberebetkeun we. Alhamdulillah aya nu ngintun cau yeuh. Ngopi heula cenah ngopi heula cau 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 raja cere resep Abah mah. Bari jeung sagede-gede siki eta monyet oge ah. Aleuh cau teh Titi. Abdi manco diserengan ku Asep Wowo. Muhun. Hayang Bah. Hadiah atau ajam ayah di duku kene henteu. Cau loba cau ieu mah. Cau jeung ti kopi asli aduh. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Dipaparin kene panjang yuswa. Nikmat di Gusti naon rek dibohongkeun. Tos dimanja manusia tejang. Nya tes disayogikeun. Mantak bagja temenna lamun teu tumari makanu makawasa teh mah. Kumaha cenah urang tumari mana kanu kawasa? Ah da tos dewasa ujang putra Abah ge pasti apal. Ibadah meureun anu sanyana. Alhamdulillah. Insyaallah enjing kaduku Bah. Kadukuna tong siang atuh siang mah moal ngopi. Nyampurkeun tas maghrib gitu. Alhamdulillah mitra kaum dangu sadayana mudah-mudahan mangga Abah abdi mah hayang cau tanduk nu cakial pami di sepante. Oh mohon kaleresan ngan Abah mah hobina
cau cere, cau raja bulu. Gitu alpukat beh ejeng iya lejeng jamu batu, jamu berem, batu berem. Mangga nikmat duriatna ye. Peting harita anu mawaan basa kuring jeung manehna. Waktu patu keur carita mere janji jeung supaya Asep Ruhyat diserangan Aedi oge teh Titi Asep Wowo. Nupinuku kaendahan bikin asi numunggaran duaan umar lamunan hayang hirup sauyunan. Aedi keras hanjaka nikmat duriat tersangka bet bisa pegang horeng miyuni balebat ngan ukur mata tiba Asep teteinge ku hariyane asik kuring nu dibikin tersangka gening leungiteun horeng peting panutungan beda tuan jalan. Peting harita ajang anu mawa kabagjaan Aedi diserangan Bang Balaga oge ai Asep Ruhyatnya kaasih dedekat tresna hese mapalera kenang lila pisan rek jang larna nyeri peri salamina Asep Ruhyat panutan gening tersangka horeng geus boga gantina keun bae geus boga gantina oge batur mah Edi da abah aye ge tos gaduh pancen ceuk guru ngaji teh mah berbuatlah sebaik-baiknya terhadap sesama dan berdoalah sebaik-baiknya terhadap sesama. Insya Allah kita akan dipertemukan dengan orang yang lebih baik. Ih, laras pisan eta teh kasawaran guru ngaji teh. Da kumaha prilaku meureun Edi? Kitu jang Edi nya. Mudah-mudahan icalanana sing raris manis, sing barokah. Hatur nuhun jang Edi, hatur nuhun. Teh Titi, hatur nuhun, hatur nuhun. Na Edi hatur nuhun, Bang Balaga. Asep Ruhyat komo tamancok pisanti barang dernya
teh titi matas di Padalarang. Ata Bang Balaga, hatur nuhun Bang Balaga. Nuhun katampi rezekina, mudah-mudahan sing barokah kanggo abdina, sing janten ibadah kanggo salira anjeuna, netes masihan rezekina, alit sumawanten agengna, bah gantungkeun no dana na atuh. Mangga. Ai liang tai cenah bade ngintun berenjang. Mudah-mudahan bae atuh jang bakal sahur engke tah. Tah eta liang tai. Patepang sono ti Asep tapi setecan patepang sono teh rasana teh aya lagu naon gitu tah. Hilap deui Abah teh liang. Nya. Tah henteu ngaho eh hoye ini mah nanti tapi atuh nuhun mah nggak atuh tah liang tai lemer dana nu abah mangga orang teras kengan lagu nu salajeng nanya ya tah patepang sono nih diaruhi Asep Ruhyat tapi ayah nu kalangkung rasanya teh lagu saha tadi teh kremong kayas naon sih dah atas nami saha abah. Hah? Atas nami Ayruhyat. Atas nami Ayruhyat. KTP abahnya. Hari tadi mah Asep Ruhyat. Hari abah mah aslina Ayruhyat. Sami nami teh geningan atunya. Nah, minta di dikantun tugas cina. Raya Kang Ujang. Baraya Kang Ujang. Jungjunan ari nyangakeun mah Asep Ruhyat nyangakeun patepang sono patepang di panggung ieu patepang di panggung ye tepang sono patepang di medsos pisan dina TikTokan nyangakeun abdi nu sono Ujang Ruhyat nyangakeun abdi nu sono kikinciran dina leuwi kokojayan di muara pipikiran asa asa ngimpi rarasaan asa ayah. Hah? Haturan wilujeng tepang wilujeng sumping aksarko dei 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 sayang nyangakeun ah di sarangan Asep Ruhyat anu bager asarake sarang Ujang Ruhyat anu bager ari kikin ciran dina leuwi asarko ari koko jaya koko jaya di muara pipikiran asa ngimpi rarasaan di asa aya male lama asar kau
dianggap pala, dianggap pagar jayanti. Rek bela ulah kepala, urang silih beli hati. Asep Ruhyat, Asarko Wadas, Edi. Haturan kan Asep Ruhyat, Bandung. Subhanallah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nuhun kasep, mudah-mudahan kasayana cing diwalas ke Allah Subhanahu wa taala. Naon sagarupa rezekina nu dikaamangkeun sadayana anu ti pens amangnya. Mudah-mudahan sing marus rahi berkah selamat panjang yuswa ageung mere rezekina. Bismillahirrahmanirrahim, doakeun ku amang yeuh, doa ti amang kanggo para netizen. Bismillah kecap wiwitan audu eta nu pardu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas sama'i takun lana idal lil awalina wa akhirina wa ayatan minka warjukna wa anta khairur rajikin. Allahumma in kana trijkuna fil ardi fa arij wa in kana trijkuna fil ma'il bahri fa adli huwa in kana rijkuna ba'idan fa qurrib huwa in kana trijkuna qalilan fa aksir huwa in kana trijkuna ashiran fa yassir lana wa la takun lana illahi haitsu makanna bi fadlika wajudika wa karramika birrahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudah-mudahan doa ieu sing aya dina kabarokahan, mudah-mudahan doa ieu sing mustajab Gusti nu Maha Suci para netizen abdi sadayana sing barus rek berkah salamat panjang yuswa ageung milik rejekina. Atur nuhun liang tay ugi ka sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Apunten eta teh doa pamasihan ti guru ngaji Abah keur taun 75. Cenah ieu sok doa eta atawa salat ngadoa eta. Kabatur ge doakeun cenah ku doa eta. Naon hartosna cing teh Pak Guru? Ah, pokona mah sok we eta cenah amalkeun atawa salat kitu. Nah, cenah doa pirijki cenah kitu cek anjeunna teh. Aye guru mah moal na teh aye guru mah moal ngajuralitkeun kitu lah ai guru mah moal ngajerumuskeun kitu panginten. Amin, hatur nuhun pi doana pangersa kasepuhan mang ayu pandu sami-sami mugia katampi sakedik nu dibaktikeun ageung disuhunkeun Abah. Mugi atur nuhun Ujang Badru hadir. Naon deui cenah tadi teh nuhunkeun lagu teh Karemong Kayas sareng dikantun tugasnya di Pak Ruhyat Sami namina. Hayu bah Kemang Dayang naik hayun. Den sepor jang. Den sepor ke sakedap atunya. Yuhela naon. Karemong kaya sila tadi teh anu nyuhunkeun sumuhun. Sakedap nyuhunkeun widi heula ye Abah hayong teula dua setengah samenit mah. Biang tay hatur nuhun Asep Ruhyat hatur nuhun dan sepor hatur nuhun Aedik hatur nuhun. Ka sadayana weh pokona mah bilih hilap maklum tos PU. Naon ai PU? Sok, naon teu Ujang? Hayo. Sok, budak SMA naon teu PU? Naon? Hah? Taluk weh lah. Faktor usia. Sok pelupa. Nuhun dan sepor hatur nuhun. Kumaha sapatu ti Teh Uum
Can aya ieu nya? Can aya kabar? Ah, faktor umur cenah kitu mohon lah. Atuh maklum amang tos 58 ayeuna teh jalan. Cauh lah, cauh yuh. Bari jeung sagede-gede taun monyet oge lah. Lumayan we menang tipipir. Udu dulu. Mana udud? Udu dulu. Urang dipeserkeun kanu udud. Ari rada gede mah urang meser nyaeta skorpion. Lamun jarum mah engke bae isukan. Ih, kacirieun jang euy. Gitu. Saudi jeung kula budak Bogor atuh bah rajo langit. Saudi jeung kula budak Bogor haturan wilujeng tepang. Alhamdulillah mitra sugri kaum dangu anu mulia, nuhun kasadayana, nuhun, cing barokah, ceuk paribasa teh mah, araranjeun sadaya nyawer ka abah, hartina anjeun terus membantu dan meringankan beban abah yang punya banyak anak gitu. Ning putra abah mah jalu hungkul genep teh. Aduh. Yang lagu naon cenah tah? Yang tai den sepor kemana den sepor tapi teh kayak kene mancok itu Nangerang Cimuncang Nangerang den sepor teh sampurasun abah rampes kumaha sarehat nuhun pamisehat maaf eta nu dipamrih. Aduh, Sai Abrehom Jang, yang lagu naon ta? Kopi. Ngahibur terus. Teh Titi. Ampura we ngahibur ge saayana dah. Dan namina oge Mang Ayi Basajan. Nami panggung teh. Ayi Basajan. Naon Ayi Basajan jang? Kesalahan. Naon? Naon Basajan? Eh. Naon? Basajan teh kasederhanaan.
Oyong-oyong bangkong, ketos iya nya tepang sono, neme tepang sono teh. Duh, aduh, karembong kaya dianggo ku mojang kota siap lobanu mata kabita kuno nganggo karembong kaya. Duh aduh karembong kaya dianggo kumojang kotanya lebanu mantak kabit kuyung kuanoja Sumedang mantaka bandang mojang Garut lobanu mantaka irut komo lamun nanggo remong kaya. Tahai kuring kapakung sasar lampa tangkap pukul di juk-juk hilang tujuan sapurasun apa wil jang wangi-wangi natar ngiduh milang lembur lebih katung tuh ngalik ngalik petapak jog anjog ka gedong kosong nu poek mongkleng remis janari cenah saatos ieu nyaeta papacangan oyong-oyong bangkong. Mohon papacangan oge tepang sono remis janari. Hatur nuhun. Nuhun ieu geuningan jang jiwa seni sadaya nah jigana mah apal kana lagu atuh geuningan nya. Oyong-oyong bangkong naon teh remis janari tepang sono. Naon dieu teh? Papacangan tuh. Mana heula nya? Oyong-oyong heula nya anu tipayun nya kirang teraskeun ka papacangan hatur nuhun kasadayana hatur nuhun mugi sakali deui kasayanana cing diwalos ka Allah Subhanahu wa taala apanca hadir cenah jang Asep Ruhyat. Ayang bangkau, arik
dong nak rame. Kita menak di kota Bandung, nukayung yun, hayu urang, cimuncang ka Banjarsari. Kecamatan Aceh Panumbang berjuang ngabela negeri ulaso sewang-sewang. Aduh, kembang-kembang Tanjung, kembang di Bengkutang. Asep deui, Asep ruhiat anu sayang, kapayun Asep sawer laguna. Ari ayang, ayang bangkong, Asep deui ari kong para kanyambung buten buah benjing. Asep ruhyat hatur nuhun pangasihna. Cipelah cipangayaman Asep powo subang deui hatur nuhun. Asep powo diserengan, Asep ruhiat anu sayang, haturan wilujeng tepang. Asep ruhiat, Asep powo liang tai, wawas aa Apanca, Den Sepor, Teh Titi, Aki Pandi Bekasi, kumaha darama. Wos aa cenajang, abah kumaha damang, aep saya Pudin. Alhamdulillah sehat. Di mananya aep saya Pudin telah hilap deye. Hatur nuhun kasadayana kum teu diwiji-wijinya jang. Mugi-mugi bae urang teh ieu. Hapunten nu kasuhun pageto abah pangesto abah murenya. Hapunten nu kasuhun jeung marhampura anu ditedak kasadayana kadang wargi. Margi nya kitu teh abah maah maksakeun diri be ieu teh saking ku hayang ngamumule budaya Sunda. Damang Mang Ayi sehat paos aa Mang Neng Ida Cinangsi kamana nya? Tos bobo jiga nama ye warag deng buka anak jiga nama ye ngaluut ma oh bubuahan ma jus jas jus jus teh ma ah pokona mah meureunan itu. Kapacangan cenah mangga liang tai. Kemana liang tas yang isarin cannya, cannya gini nya. Cau deui, data ayah deui, nah cau, eh lah. Wah, jong-jong ting, liang tai. Asep ruhiat abdi longokan keun cau deui nya cau deui cau deui cau kulutuk di juru bau deui bau deui bau hitut nu ngajuru. Salam ti Lembang bah abdi kapungkur kantos silaturahmi ka bumi abah. Oh aep aepna aep aep teman
Mana? Ih, Cukri Mai. Alah. Kayalah Cukri Mai Bandung lain babaturan abah gitu. Grup band teh komen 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 anu harita jeung Abang teh jeung Total Chaos band Amerika di Gor Saparua. Harita teh main jeung abah, abah main tarompet. Cukri Mai band punk rock. Alukas nu nyanyina, "Woi, hadir masyarakat sadaya, urang dukung Kota Bandung. Woi." Nu kitu teh geuning nyanyina teh jang. Inget abah baheula, duh. Geus kana punk rock geus naon abah mah. Reksona teh titimah abah. Reksona teh titimah abah. Setia setiap saat. Naon heula ieu nya? Papacangan langsung tepang sononya. Ulah jong-jongan teuing liang ata urang kada eli di dunia urang ngumbara hamo langgeng salamina ulah jong-jongan teuing Asep Ruhyah Aki Pandi urang kedah eling abdi longokang lamina saminggu Asep Ruhyah abdi teh kesepian teu aya anu maturan gulang guling liang atai ngan sorangan bah dasmin turi abah tiris taya dunga kepan apa dasmin baro-baro nunggu sapa hati sok sedih emut waktos papa cangang atuna hanya sadaya sami ngalaman papa cangan bagiana sanes lumayan ulah jong-jong teuing liang atah urang kada eling di dunya urang umbara hamulanggeun salamina teu aya anu maturan Asep Ruhyah gulang-gulingan sorangan tiris daya nu ngekepan bara-bara nu ngosapan apa dasmin Ce Hera pamirsa Karawang Kikin cirang Asep Ruhyah dina leuwih Ari Koko Jaya di muara amomon Thank you.
di pikiran urang Jawa Barat asa ngimpi dede urang Jawa Barat rarasaan asa aya geningan mah rarasaan asa aya urang Jawa Barat deui Asep Ruhyat liang tai teh titi apanca ceuk hera pamiarasa oge sadayana kum teu diwiji-wiji anu sayang anu bageur salam pangwanoh oge ka sadaya nu aya di ieu rohangan mohon hatur nuhun ceuk hera hobat eta sora genah bah lah nya tadi ge pantos ieu tos nyuhun ke dihapunten bilih kirang genah merenah tumanina mah heuhampura beda abang mah saking ku hayang ieu ngamumule budaya Sunda hoyong ngelastarikeun aya nu nyebat oge oh, maestro pantun ah sanes abah mah langkung sae nya eta tukang pelestari we kitu we lah itu salambaktos deui cenah mohon titip ka angin titip ka angin pangnepikeun salam kuring aduh can dicerat eta mah teh hera can dicerat lagu eta mah naon atuh gentosnya ka enjing urang di eta nya urang diseratkeun yo tadi teh anu nyunkeun lagu naon tuh hilap deui lah tepang sono heula bah nya cenah sadayana tepang sono ieu apanca teh di mana hilap deui ti Kuningan kitu Asep Ruhyat atuh nuhun daun puspa we kasepuhan aduh daun puspa nu mana nya nu ti sawang ti kaanggangan kitu antara pi daun puspa nu mamah cici cangkurileung lisan anjeun dihanapeun tangkal puspa di samberanana di aya dua teh daun puspa teh jang an dua nana cani seratkeun tadi kabobohan tuh dah lah kantos nonton di Palawad nuju di hajatan nak Kang Pipih Kang Pipih mananya Karawang gitu mananya Cileunyi bah oe nya Cibiru beet sanesnya yang anu mamah cicih ae jang remis janari tuh kahilapan deui karunya nu tadi teh boteng uih punung kitunya remis janari cenah ti mamah cici atuh ceu hera mah euy hampura laguna ieu can kaserat ku amang teh gentos bae atuh kunaon ku caci mohon di Karawang Palawad mang kela-kela hilap deui Palawad teh lemur saha si Aki kitunya nu caket sawah teh kitu sanesnya aya teh nu jago ngenang teh istri teh geuningan di Karawang teh tetieu Neng Rokayah geuningan ti daerah rawa monyet romer ta teh mang ukeun kembang ros beureum nah siap-siap wa omon kembang ros beureum sok inget ka mamah Lina atuh eta mah ah ngahiliwir angin subuh nusapan aiman irman
ngagarandang cibun pagemuntangan mangga atuh DP na ya anu nyuhunkeun remis janari jang katineng teh ajul pikan anjeuna hate duaan cehera diri nu dibikin ngalengis bari ngusapa cehera deui jorelatna balebat di belah wetan narembongan asih nu nganteur harepan Asep Ruhyan cumpon lakon bakti diri kajungjunan Asep Ruhyan deui rasa bagja nyesepna madu katresna Asep Aia Asep Ruhyat remis janari dina kembang malati titipan asih urah tepung kendei kasra kasadrahan nu pasien dina ati deudeuh urang Jawa Barat tawis de tangtungan diri pribadi remis janari remis janari ibarat nyeung cerikan ajul pikan cinggaran celang dipependek nalamuna kumalangkang Asep Ruhyat mantak waas na ciptaan lalakon peting tadi dina impian waos aa cehera Asep Ruhyat liang tai apanca jadi uluh ngegelenyu kitu lingkung seni Galih Murti waduh gagah eta lingkung seni Galih Murti ya Allah mudah-mudahan be sadaya seniman nu aya di Jawa Barat utamina seniman seniwati Indonesia sing langgeng mayeng pajeng sing aya dina kamajengan da urang mah butuh kamajengan ari majeng mah meureunan urang teh mah payu nya
bisa nganapkahan anak pamajikan. Hatur nuhun kasadayana rejekina katampi ku Abah, mudah-mudahan bae sing aya dina kasalametan. Gaskeun cenah bah bawang putih enak teh begawan. Amin. Nana amin. Mengaji nuhun amin. Julpikar hatur nuhun. Alhamdulillah mitra sugri kaum dangu Titan Doremi Jang. Allah Tanjung Siang. Teh Titan Tanjung Siangnya. Sok ngacapi atuh pinter anjeunna mah da ti isbi meureun atuh. Ari Abah mah da sabelong bentor be. Ah. Amin mugia sing sarehat Abah sadayananya dina kalancaran. Terus eta Abah muhun. Urang mah khususna urang Jawa Barat. Boga budaya ramah tamah, boga budaya sopan santun. Khususna urang Jawa Barat umumna sa Indonesia. Mudah-mudahan we sing seruntut raut sauyunannya jang. Ulah saling caci maki kitu dilarang ku agami, kayak di benduan ku Gusti Maha Suci. Kitu jang. Urang mah intina mah saling doakeun we, ujang. Cobi Abah es lilin panghaleangkeun mohon insyaallah lingkung seni galih murti amin mudah-mudahan lingkung seni galih murti sing tetep aya dina panangtaeun Allah Subhanahu wa taala sing aya dina kamajengan sing langgeng mayeng pajeng ai langgeng mayeng pajeng mah pan tiasa nganapkahan keluarga amang oge ai teu ayana beu masuk kieu be ngamen dina TikTok ah. Menawi we hayang nurutan batur guningan artis nu baleunghar oge nya TikTokan aya we nu nya awer cecakan geus baleunghar batur mah nya amang onaman ah seni batan sakieu saaya-aya seni na ge basajan amang mah seni ti pakampungan hatur punten we kasadayana bilih kirang genah kirang merenah. Karena mamanahan ibu hadirin saderek sadaya. Nah hapunten, hapunten, hapunten. Bah, awawan hoyong nyambut sakosda. Wih, sakosda. Saung kopi seni Sunda. Nu aya di tatar duku. Kidung pangraksa budi pangersa. Wih, Asep Ruhyat. Kidung pangraksa budi pangersa. Mohon. Kidung terupi-rupi teh aya dua Abah mah antara kidung Sunda sareng kidung sahabat Nabi itu kumaha dina momenna ipen di dieu kieu kitu we ningali situasi amang mah pokona mah kitu upami manggung teh mata awawan sakosda saung kopi seni Sunda nu aya di Dangyang Linggar Manik. Nya tadi sanggar seni Dangyang Linggar Manik pimpinan Abah Ayi Basajan. Gitu. Cau deui, cau deui. Cau kulutuk di juru. Bau deui, bau deui. Bau hitut nu ngajuru. Aya oge kidung kejawen, kidung yang Sunan Kalijaga eta mah jang. Ana kidung rumeksa ing wengi, teguh ayu luput ting lara. Luput tak balai kabeh jin setan datan purun. Paneluhan tan anawani miwah pangagawe Allah. Ah eta mah kidung yang Sunan Kalijaga cek guru gitu oge. Datar pasunan ngajawara seni Sunda ngabuana. Oi gagah oi. Tatar pasunan ngajawara seni Sunda ngabuana melesat ka jumantara dugikeun ka Australia.
Ah, cik lo. Cik senggol atuh bah urang pada larang. Wih, pada larang. Hadir pada larang. Walah, walah. Pamit heula Mang Aji. Eh, oge kasadayana mangga. Mayunan, bade ka mana ta ceuk hera ta atuh. Itu. Ke tepang deh di Karawangnya. Abah teh di Cikampek, harita teh di makam Ki Bagus Cabin, Ki Bagus Cabin. Garut hadir. Tuan hadir Banjarwangi. Mak darah mana Banjarwangi teh nya? Pun sapunekan Maha Agung ka Gusti Nu Maha Suci Gusti pamuntangana berang Gusti pamuntangana peteng pati hurip sajati ning kalanggengan aai asep ruhyat sajati ning kalanggengan pun sapun awik nam astu paralun kabuder awun ajul pikar karumuhun kakaruhun kula amit sejak mipi sejak ngalak mundur tineng panasaran rek mukakeun tutung kusangan pun sapun kasakur dulur nu sarasa jeng sasukma Asep Ruhiat utamana tatara Sunda jembarna galuh Pakuan tamperkeun saripatina tanjerken awuh anana tanjerken awuh anana nyung siharti Siliwangi nu nyamuni dina wanci nu miaksa dina raga dina raga wua Siliwangi nukiwari Siliwangi nubihari
mu iya panjang apun jauh rahayu kagungan maha agung walagri kersaning gusti rahayu kagungan maha agung walagri kersaning gusti nu maha suci naon atuh rek disombongkeun ku manusia kiwari di alam dunia sedengkeun pangarti titipan ti Gusti pangabisa titipan ti nu maha kawasa aya paribasa kieu ceuk juru pantun coba pangneguhkeun pangnalaahkeun lururung tilu ngabandung lalaran dua dikipas di sorang tengah-tengah najog anjog ka padalaman ingis jalan mamaruan tilu sapamulu dua sakarupa hiji eta keneh kitu cenah Dendendra Adendra jang ya paripaos abah mipit kedah amit ngala kedah bebeja atuh kantenan urang teh mudah-mudahan we Gusti nang tayungan karuhun nyarengan gitu. Gitu pan cenah ceuk Abu Didalton teh mugi Gusti nang tayungan karuhun nyarengan nya atuh da. Urang mah da kumaha-kumaha geuna boga karuhun leluhur. Leluhur teh para pejuang urang. Ini aki uyut bao. Nya. Ini aki uyut bao. Jangawareng kakait siwur bedituna Adam Hawa meureunnya ti kidulna ti kalerna ti kulon ti wetan abah pada daratan leres apa damang alhamdulillah sae atuh dina wengi ieu mah masih keneh dina wanda salendroan lagu-lagu mamah cici jang hampura bilih kirang ieu merenah kirang ngeunaan kana mana hadirin saderek sadayana tos nyuhunkeun dihapun teu langkung ti payun cenah Mang Ayi teh Abah Ayi teh kitu tah geus saking we dumeh cicing di tanah Sunda hayang ngamumule budaya Sunda mohon ceuk basala legeg teh mah janten hayang lestarikeun cenah budaya Sunda nya Mang Ayi mah pelestari we, Ayi pinter mah pimanaeun Asa ukur ngamumule kitu tah. Bari jeung bujeng hingga kapinter teh bodo-bodo acan. Naon atuh nu rek di angkuhkeunana di alam dunya ujang, geus nyangina ngaler mah da. Sare beres roes. Ulah eleh ku maot jang, ulah eleh ku nu maot mayit. Ngaberes ngaler kabeh ari hirup aing-aingan ulah kitu nya jang yo ieu mah bejaan ka budak abah mudah-mudahan we urang Jawa Barat sing runtut raut sauyunan khususna urang Indonesia nya urang saling doakeun antara urang jeung pamimpin mudah-mudahan pamimpin urang sing sehat lahir batinna panjang yuswana ageung milik rejekina ngolah nagara nata nagara sing nya kitu ujang abah abdi sejapami permios hapunten samudaya kalepatan oge ka sadaya wargi sadayana hapunten abdi mayunan mangga bilih kasiangannya abah oge aya waktu teh 10 menit deui abah panca pamit heula sehat selalu abah mangga atur nuhun lagu terakhir meureun jajang lagu naonnya teh Titi. Lagu terakhir Asep Ruhyat. Lagu naonnya. Musik.
lilin mah. Tadi tanya Abah wah di derang derang di bantun mah Abah wah leres kak suka jadi Abah abdi mengtiasa mancen hungkul tiacan tiasa nyawer tesawios. Hatur nuhun, hatur nuhun. Penting nama micinta be budaya heula. Kawanohkeun heula gampil ka ditu nama. Abdi isin dunungan samarka duga. Isin nama Allah samarka duga. Ari es lilin mah adendra kalapa-lapa muda bahwa dicandak mah dicandak teh titik ka kota Subang. Abdi isin Abah wo samar kaduga. Ari isin nama hate hariwa. Abah wo pajar mane Abah wo dinganyam sama pajar maninganyam sama nek tekan bari motong amin Kardendra pajar manin Abah wo dineang anak ari ngadeketan popotongan bangbung ranggaet tadi embung adendra ayeuna dae bangbung ranggaet Cibulu kampung nadua tadi embung ayeuna daek ubuhan dani ngadunya bawa bawa deui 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 tadi embung ayeuna daek alah ayeuna daek Subang ka kali jati teh titi ka galer ka pasir bungur Abah wo seniman anu sajati geuningan mah hirupna tarata kabur Turnuhun kasadaya na. Alhamdulillah mitra. Alhamdulillah mitra kaum dangu sadaya anu dongkapna ka panderian hampura kitunya. Abah teh tadi teh dari teh jam 10 liren jam 12 gitu. Anjing urang diteraskeun deui. Nepangkeun Abah ti Cisaga Ciamis Cisaga urut urang nabeuh jang harita bae ditueun ieu pergi ngaduh hayam ciung wanara teh naon teh poho deui hirap deui ngaran teh Canis
aduh, pergi ngadu ayam teh, dicium wanara dinya teh. Tiap deui yeuh. Ah, eta karang kamulian. Harita teh abah teh naboh di dinya. Di karang kamulian jeung Kang Dedi Mulyadi harita teh jang. Teh Titi muhun nuju kosong. Oh. Tesawios. Penting nama sing arageng milik rejekina we kapayuna. Sing digampilkeun milik rejekina. Sing di sehatkeun lahir batina panjang yuswana. Ya Allah, saderek-saderek abdi nu aya di ieu grup TikToker, Mudah-mudahan sing digampilkeun milik rejekina panjang yuswana ageng rejekina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayeuna urang teraskeun kana lagu nu terakhir jang. Sindang laya teh titi abah uo adendra ai. Sindang laya parapatan cisaranten lemur bu samudaya gening kalepatan hapunten anu ka suhu gunung guntur gunung guntur gunung guntur jalanaka pepentasan pepentasan amit mundur teh titi pawo dendendra amit mundur samudaya kalepatan ari jauh tanjak kan kadano udah nadu dua hari de jauh komo teh titi makin sono paanggang batin sok mine ya Allah mudah-mudahan sing syariat lahir batin dulur-dulur abdi wargi TikToker Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir apunten nu kasuhun jemar hampura nu teda bilih ti caletet omong ti saledat basa bilih kira ngeunahan ngeunaan kana manah hadirin saderek sadayana mugi ageung nyana wakup amin. Enjing deui nya teh titi pen setia setiap saat reksona.